Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti geus teh hayang ngalayanan caritaan lawan. Dina kapanasaran duarana meh bareng pada maju dina rajang kanu jadi lawan. Panarajang anu dilakukeun ku Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti estu dina sesa-sesa kakuatanana. Henteu matak aneh lamun daya panarajangna ngurangan tanagana ngenoran upama dibandingkeun jeung tadi. Eta kayaan geus bisa kabaca ku anu jadi lawan. Mbah Camani Sakti ngabuktikeun kamampuan elmuna anu memang luih punjul batan dua lawana. Kajadian seterusna tanpa bisa disingkah deui ku Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti. Dua nana silih susul pada rubuh maring lemah dina kayaan leuleus taya tangan pangawasa. Sabab Mbah Camani Sakti ngagunakeun ramo-ramo leungeunna ngarah kana urat-urat penting dina anggota badan lawan. Ngajadikeun Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti silih susul rubuh bari teu mampu hudang deui. Sak siut tab tak cidak tias dayak dag cengkang kebut. Jaka Sinanglingan ukur bisa ningali ke awang-awang bari ngomong sorangan dina jero hatena. Tesangka nasib diri kadar awak aing jeung anu jadi pamajikan bakal kieu jadina geuning. Teu ngeunah teuing lalakon di sorang teh. Bet kudu ajal ku cara seperti kieu. Ama ibu sigana urang mah bisa panggih deui. Poe ieu mah rupa poe anu panungtungan. Mbah Camani Sakti pancuh dina tangtunganana bari ngumah rasa kasukana sabab geus ngarubuhkeun ngalumpuhkeun dua lawan. Cuk dewek kita dinaon Jaka Sinangling? Ayu Manganti, sanajan maneh duaan nguras tanaga jeung pangarti, tetep wae mampu ngalawanan dewek mah deuleuh. Ayeuna panjadi kanyataan. Leuwih hade tarimakeun nasib anu bakal tumiba ka ilaing duaan. Jadi parepeh dijieun hadiah keun laras anting pamajikan si Topeng Majid. Tina balik tatangkalan ayeuna keureuh. Ayeuna kaluar nemongkeun diri terus datang nyamperkeun ka gigireun Mbah Camani Sakti. Tetela Aji Sutra geuningan anu datang. Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling jadi sajar. Aji Sutra tangtu aya hubunganana jeung Mbah Camani Sakti. Aji Sutra ngelengak seuri. Ngumbar kasuka hatena baitus nyarita. Karasa kumaneh Jaka Sinangling. Hei, Ayu Manganti.
kumaha karasa? Ayeuna kuring buka kartu ye. Ieu Mbah Tamali Sakti kawilang guru kuring. Naon anu dilakukeun dina poe kamari? Eta ukur saniwara pikeun merdaya maralehduaan. Lantaran hayang ngayakeun ngeunaan sirawing. Mana ayeuna sirawing, ha? Anu cenah luhur elmuna hebat pangartina bisa nulungan kolot maneh ti ayeuna, ha? Bisa teu? Ayu manganti jeung Jaka Sinangling bati amek jeung hanyeul hatena. Sabab teteh lamaranehna geus ditipu diperdaya ku eta dua jalma. Aji Sutra teteh lalin sadar tapi ukurannya niwara. Ayu manganti jeung Jaka Sinangling ukur bisa ngarahuh jero hatena. Maranehna memang kudu pasrah sadrah kana kadar anu bakal tumiba sabab memang geus taya daya pikeun ngalawan. Lianti eta saha anu rek nulungan da puguh kajadian eta patempatan teh eueuh anu nganyohoankeun. Ayu manganti ukur bisa jumerit dina hatena. Gusti anu agung. Piraku abdi jeung anu jadi salakin teh aya pitulung ti salira. Jadi korban jalma-jalma anu kejem teleungeus kasasama. Diri dijadikeun hadiah ka jalma anu teu boga perasaan. Anu teu boga rasa kamanusiaan. Ama. Ama rawing. Teraku abdi kudu kieu, Ama. Sedengkeun Mbah Camani Sakti harita kadenge nyarita ditujukeun ka Aji Sutra anu jadi muridna. Hei. Aji Sutra. Dewek bisa ngarti euy. Kana kanyeri hate maneh ku ieu dua jelema. Anu matak dina ieu kasempetan keur males kanyeri jeung mulangkeun wiwirang, maneh ku dewek dibere kasempetan pikeun ngalakukeun tindakan sasuka hate maneh, Sutra. Tinggali ku maneh. Hei. Tinggali ku maneh. Sutra. Saheula leuk ditigas baheula, ha? Aji Sutra nyerenge seuri baritus carita. Si Jaka Sinangling heula we Ki Guru. Sabab manehna anu geus ngarebut cinta jeung ngancurkeun hate kuring. Manehna geus lancang kumawani mihukum si Ayu Manganti. Anu akhirna si Ayu Manganti beunang dibobodo ku dirina lantaran pangaruh caritaanana. Disapatkeunana beuheung si Jaka Sinangling kudu kasaksian ku si Ayu Manganti. Ku cara kitu kakara suka jeung puas kana hatena. Wah sabodo rek kitu rek naon oge Sutra. Anu penting dewek ayeuna geus mere kabebasan jeung kasempetan ka ilahin deuh. Hayo gancang laksanakeun, pasak bedogna kieu. Aji Sutra mesat bedogna. Ngalenyap hati Ayu Manganti. Tindakan Aji Sutra saperti kitu. Beut moal wasa dirina upama kudu ningali anu jadi salaki ditigas beuheungna. Ayu manganti nyobaan nyarita ditujukeun ka Aji Sutra. Aji Sutra. Anjeun salah kacida. Jeung dosa leun dikieuna. Sabab ngalakukeun tindakan teh berarti setan. Ngabikeun diri ka jalma-jalma anu jarahat Aji Sutra. Sakuduna anjeun aya sadar. Yen tindakan nu bakal dilakukeun dengan ukur nafsu setan. Ulah nurutkeun nafsu Aji Sutra. Sadar. Sadar.
Haji Sutra kalaka seuri ngadenge ieu manganti ngomong kitu teh. Maneh ngeunah ngomong kitu ayo manganti. Tapi sikap jeung tindakan maneh anu nganyelikeun jeung ngancurkeun hate dewek teu karasa. Masih kene kurang tindakan sakieu mah. Kuduna disisit heula kulitna kakara ditigas beuheungna. Ingatkan, maneh duaan anu geus kajadikeun si Aji Suta jadi kieu. Tapi anjeun kudu sadar Aji Sutra. Anjeun lain anak setan atau hewan. Bapak anjeun oge talak kejem jeung telengas kitu ka sasama. Lah, mangsa bodoh. Maneh geus teu kudu nyobaan mamatahan ka aing deuleu. Geus eueuh hartina omongan maneh hayu mangati. Supaya maneh lebih ngarasakeun kumaha jadina hate aing ayeuna sejak ka Sinangling rek diruksak heula ku aing. Rek dicacadan heula beungeutna. Memeh ditigas beungeutna ku aing. Aji Sutra ngalengkakeun sukuna ngadeukeutan ka lebah Jaka Sinangling anu ngagoler tanpa daya. Sanggeusna deukeut ka lebah Jaka Sinangling anu rebah luhur lemah. Aji Sutra awakna semudongko ngantalkeun tungtung bedogana pipina Jaka Sinangling bari nyarengeh seuri terus nyarita. Rasakeun ayeuna kumaha si Jaka Sinangling kurang ajar. Memeh ditigas beuheung rasakeun heula sia. Kumarasana beungeut disisit bedogku aing sia. Kanyeuli hati aing can ayeuna naonan dibandingkeun jeung tindakan dewek ayeuna deuleuh sia. Jaka Sinangling geus teu bisa majar kumaha. Ukur ngarahuh jero hatena bari pasrah kana nasib anu bakal tumiba ka dirina. Tacan oge Aji Sutra ngagerakeun bedogna, ngadadak Aji Sutra ngagerok kaget bari awakna ngacengkang ka tukang. Sabab aya jirim anu ngacoreulat luncat langsung ngasukeun panarajangna ka Aji Sutra kana lebah dada jeung iga burungna. Coreulat cilong heup jebrot tes. Cengkang bangkieun daligeug. Aji Sutra jeung Mbah Camani Sakti pada kaget ku jirim anu anyar datang harita. Anu tayalian ti Nyai Winu Apsari geuningan. Tacan leungit kakagetna dina gerakan anu cepet. Nyai Windu Apsari ti heula ngabebaskeun Jaka Sinangling jeung Ayubanganti tina panglumpuhanana. Gerakanana henteu kabur bisa dihalangan ku Mbah Camani Sakti lantaran di luar dugaan. Sanggeusna ngabebaskeun Jaka Sinangling jeung Ayubanganti tina panglumpuhan. Nyai Windu Apsari ngacoreulat luncat deui terus pancuh nangtung di hareupeun Mbah Camani Sakti. Mbah Camani Sakti si setan galunggung leutip seukeut ka cirim anu anyar datang bari tos nyarita. Lancang mah jeung kumawani nulungan ngabebaskeun. Naon maksudna dinya? Wah, maksud naon dinya? Urang ajar sia. Kumawani dulu ngaganggu kana patekanan aing. Jeung murid aing dulu sia. Dina sikep anu tenang tapi dibarengan ku kawaspadaan, Nyai Windu Apsari terus nyarita. Kula Nyai Windu Apsari, guruna ayu manganti. Kangaranan anu jadi guru ka murid, kitu dikasalaki anu jadi muridna pasti mikanya sapinuhna. Jelas moal mikeun upama eta salaki jeung pamajikan ku dibinasa ku Andika, calma-calma anu henteu boga rasa kamanusaan. Jadi jelas kula wajib tu mela kanu jadi muridna. Jadi mana guru nasi ayu manganti teh? Alus lamun gitu. Sabab dina poe dewek bakal merenang tilu nyawa sakalian. Mun kitu mah maneh datang ka dieu. Sarwa jeung sosoroh ngadon kojor si Apsari. Dewek si Camani Sakti ku singa dengeng aran maneh.
tapi terus serang ilaing moal mampu ngimbangan ajeng pangati dewek deuleu. Ulah sombong. Ulah sombong jeung takabur camari sakti. Sanajan Andika boga ilmu sanghur langit. Kangaranan dipake pikeun ngarah ngarinah jeung binasa ka sasama, tetep tindak lampah anu salah. Kuda mal make kudu risi ku pati rempan ku ajal. Upama tia mah memang bakal ajal binasa ku Andika. Ya toh mane geus nekal lamun kitu mah. Hirup geus bosan meureunanya. Aral hayang buru-buru kocor. Hade lamun kitu mah dipodaran sakalian ku dewek dina waktu ayeuna deuleu sia. Nyai Windu Apsari langsung ngawangun pasangan. Manehna bisa ngerti mbah camani lain lawan enteng-enteng. Tapi jago kolot anu geus lama kalangan di dunia kajawaraan jeung asak ku pangalaman. Geus teu kudu bae carita camani sakti. Leuwih hade urang pada buktikeun kemampuan diri masing-masing, urang pada ijin jajaten. Hayya! Nyai Windu Apsari sigana bae geus teu sabar langsung harita miheulaan maju narajang. Panarajang anu dilakukeun ku Nyai Windu Apsari tangtu be panarajang anu teu bisa dianggap enteng. Ngaranjuk kaget anu lain dikieuna sabab lain bae Mbah Camli Sakti bisa nyingkahan panarajang lawan tapi mangsa bantro kakuatan ngaliwatan leungeun anu pali eusi ku geter tanaga lapisan masing-masing. Nyai Windu Apsari geus dari deug bener ka tukang sababaraha lengkah. Kadorong ku kakuatan tanaga lapisan. Lebah dieu geus bisa kaharti tanaga lapisan Mbah Camali Sakti leuwih kuat batan tanaga lapisanana Nyai Windu Apsari. Ayo manganti jeung Jaka Sinangling anu ngabandungan lumangsung na tarung. Nyoba anenangkeun hate jeung pikiranana anu tagiwur. Lantaran salempang inggisnya Windu Apsari eleh jajatenku anu jadi lawan. Cuak! Keduk tes! Keduk tes! Jari deg. Jari jeg. Nyai Windu Apsari gancang mancuhkeun di tangtunganana. Sedengkeun Mbah Camani Sakti seri bari nyarita nganggap enteng ka anu jadi lawan. Sanajan bener boga ilmu anu lumayan Apsari, kangaranan dipake nyinghareupan dewek wah bisa deuleu sia. Lamun ratuin ilaing mah mampu ngungkulan ngimbangan ajen pangarti jeung panaleang dewek deuleu sia. Gunakeun sakabeh tanaga jeung pangati maneh Apsari. Katrukeun pangabeguk geus sia. Mbah Camani Sakti si setan galunggung bangun anu yakin kana kemampuan dirina. Yeuh Nyai Windu Apsari mah bisa ngungkulan ajen pangartina. Andika ulah takabur Camani Sakti. Kuda canu masa ere jajaten ka si pangarti deuleh. Urang teruskeun di rumah kula itarung. Mun memang kitu geus eueuh kasempetan dipikeun maleh nyelametkeun diri si Apsari. Bakal paeh babalengan jeung Ci Imangati oge si Jaka Sinanging si kurang ajar. Hayo maju deui si Apsari. Curilat. Silakan. Nyai Windu Apsari harita maju dina rajang kanu jadi lawan. Nguras tanaga jeung pangartina. Nekal pikeun ngeluh jiwa jeung tibatan kudu ningali atawa nyaksian Jaka Sinangling katut ayu manganti dibinasa ku jalma-jalma anu geus teu boga rasa perasaan. Sanajan Nyai Windu Apsari nguras tanaga jeung pangartina. Naker ngarangsek ku panarajangna tahapan ajen pangarti Mbah Camani Sakti memang leuwih punyul. Kajadian anu saterusna mangrupa kanyataan anu memang pait jeung peuheur karasana pikeun Nyai Windu Apsari harita. Sabab runtuyan panarajang lawan
geus teu bisa disingkahan sakuma mistina mangsa di bendung oge tetep eleh kuat tanaga lapisan. Antuk naruntuyan Mbah Camali Sakti tumiba kana anggota badana. Sak! Sudung! Tuak! Cibron! Cibet! Tuas! Cih! Bang Kiung, dari deg, cari jeg. Meh-mehan rubuh Nyai Windu Apsari, lamun henteu buru-buru ngacaga kasaimbangan badana mah. Gancang Nyai Windu Apsari mancukeun di tangtunganana. Jatip seket kanu jadi lawan bari sumengir nahan kanyeri. Jaraknya Windu Apsari kajaka sinangling jeng ayu manganti lebih deket. Harita ngareret kaita salaki jeng pamajikan terusnya Windu Apsari nyarita lalaunan. Ayu, sok burukan hidup duaan. Tinggalkan dia patempatan. Pangrabanan kula. Sana jelapikan kabinasa. Ku anu jadi lawan. Bakal ayah hasil nak. Hartina henteu munadir. Pengorbanan kula. Sok gancang. Buru tinggalkan di patempatan. Gancang tinggalkan ayu. Jaka sinangling jeung ayu manganti jadi pada pingbang hatena. Batung temikin hati maranehna upama ninggalkan Nya Windu Apsari didinya anu ahina nepikin kakulu jadi korban ku leungeuna Mbah Camali Sakti. Ningali jaka sinangling jeung ayu manganti kalah kacaricing bari ting haruleng siganu bingung. Nyai Windu Apsari nyarita sakai deui dina sikapna anu tanes. Kada gua naon deui ayu. Hidup duaan lamun henteu buru-buru init nyelamatkan diri ngamangpaatkeun kaayaan nganung harti hidup duaan henteu hormat jeung ajaran ka diri kula. Gimana kula ajal tangtu malah sampurna. Tapi bakal jadi arwah panasaran sebab boga murid anu henteu ngabakti jeung acinan ka guru. Gancang indit. Indit ayu. Ayu manganti jeung jaka sinangling. Sanajan bari jeung hate anu beurat. Kapaksa ini tinggalkeun eta patempatan lalumpatan. Bareng gerakan anu dilakukeun ku ayu manganti jeung jaka sinangling, Nyai Windu Apsari ngacurilah puncak manjuna rajang leuwih garang batan tadi kanu jadi lawan. Aji Sutra ningali anu kabur, gancang nyusul tepus ngahadang ngahalangan. Tapi runtuyan panarajang ayu manganti tumiba kana anggota badana ngajadikeun Aji Sutra rubuh ngabebengkang maling lemah. Dak, jebrot, cerah, tes, tes. Sengesna ngarubuhkeun Aji Sutra duanana naker di tanaga lalumpatan ngamangpaatkeun waktu anu samporet bisi kaburu kasusul ku Mbah Camali Sakti upama geus hasil ngarubuhkeun Nyai Windu Apsari. Mbah Camali Sakti amarahna bener-bener jadi tumplek ka Nyai Windu Apsari anu geus jadi lantaran lolosna jaka sinangling jeung ayu manganti. Sanajan Nyai Windu Apsari nguras tanaga jeung pangartina, tetep henteu mampu ngarubuhkeun atawa ngasupkeun panarajangna kanu jadi lawan. Sokomo Nyai Windu Apsari tadi geus kabeunangan ku panarajangna Mbah Camali Sakti. Teu matak aneh lamun tanaga jeung kacepetan gerakna ngurangan. Dina kaayaan anu saperti kitu, Nyai Windu Apsari jadi eleh cepet. Leungeuna beunang ditewa ku Mbah Camali Sakti. Anu saterusna ramo leungeun Mbah Camali Sakti anu nyekelan leungeun lawan metakeun kakuatan cekelanana. Kadenge sora anu ngerekek nanakeun tulang leungeunna Nyai Windu Apsari ramak bubuk. Sawuk siuk kapsek krak krak. Memeh Nyai Windu Apsari bisa ngelakukeun gerakan anu sejena. Tacan leungeun rasa kanyeri dina leungeunna anu ramak bubuku. Panyekelan Mbah Camali Sakti harita beungna oge dicekek tarikna keur nepikeun ka ngaleletahna sarta panona buncelik. Saterusna ngajerit panjang lantaran tulang beungna ramak dibae ku ramesan ramu-ramu leungeunna Mbah Camali Sakti. Cina bibir Nyai Windu Apsari muncrat getih anu haleut keneh. Sat kap krakak.
Saterusna awaknya Windu Apsari dibantingkeun satarikna. Ukuran ngarajat sakedeung anu saterusna mah cicing pikeun salilana. Mbah Camali Sakti ngareut ka Aji Sutra mun deuli kamak beutuh carita. Maneh bener-bener belogug sakurang ajar Sutra. Si Jaka Sinangling jeung si Yumangati kalakah diantepkeun kalabur na isi lain goblok. Uwah pisan tanggung jawab na Malaysia. Bener-bener lain ngebantu maneh mah Sutra. Aji Sutra tunggul, apa tungkul bari nyobaan ngajawab lalaunan. Lu balik sih ngomong teh. Di cobaan dihalangan apa tadi ogeki. Tapi ajen pangarti kuring memang disanapkeun maneh nanti. Anu mata henteu bisa naon-naon. Permasa memang henteu mampu ki. Mbah Camali Sakti narik napas panjang. Memang bener cek pikirna salah kangaranan leumbeuleukeun ka Aji Sutra anu kamampuan ajen pangartina aya disandapeun Ayumanganti jeung Jaka Sinangling. Bengos potong paloba-loba omong ieu mah Sutra sia. Leuwih hade urang susul, urang teangan si Jaka Sinangling jeung si Ayumanganti euy. Dewek boga keyakinan anu kabur mah bisa jauh deuleu. Sabab tenaga jeung daya tahanan pasti ngurangan. Sabab geus kaweunangan ku panalajang dewek. Hayu urang susul anu kabur teh euy. Hayu. Kitu ijiran Mbah Camali Sakti dina waktu harita. Ngeunaan kayan Jaka Sinangling jeung Ayumanganti anu geus kaweunangan ku panalajangna. Naon anu jadi ijiran Mbah Camali Sakti memang henteu nyalahan. Ayumanganti jeung Jaka Sinangling mimiti ngarasa leuseuh tanagana. Sarta anggota badan anu tadi kabeunangan ku panarajangna Mbah Camali Sakti mimiti karasa nyeri. Lantaran rusuh jeung asa diburu ku waktu dibarengan ku rasa kasalampangan. Dina waktuna tadi ngaloskeun diri teh jadi teu anu dituju estu sakalumpat sakulampet. Antukna duanana jadi bingung. Sabab jalan anu disorang lain jalan anu nuju ka Pilemuran. Nyelang leureus sakeudeung mulihkeun tanaga jeung ngatur napasna. Ayumanganti anu harita cumarita ka salakina. Urang lepat ya malumampah teh Kang. Da jalan anu disorang teh sanes nuju ka Lembur geuningan Kang. Sanes ieu mah Kang. Jaka Sinangling unggeuk beutus carita. Memang bener Ayu. Lantaran urang rusuh jeung salampang bisa disusul ku Mbah Camali Sakti. Jadi henteu puguh arah. Waktu urang ngaloskeun diri teh. Ngawayahna we urang ulah hilat teuing leureuh. Bisi kaburu Mbah Camali Sakti nyusul Ayu. Hayu. Paroman Ayu manganti jadi riuk sedih. Ras inget karena nasib anu jadi guru na. Rela ngorbankeun dirina demi kasalametan Ayumanganti jeung Jaka Sinangling. Kanya ku ibu we abdi mah Kang. Duka kumaha eina nasibna. Anu jelas anjeunna geus ngorbankeun jiwa tanaga demi kasalametan urang duaan Kang. Teu sangka bakal kieu lalakonna Kang. Jaka Sinangling narik napas panjang. Malehna bisa ngamaklum kaayaan perasaan Ayumanganti sabab harita keneh waktos naseep.